Si goblok boga salaki teh salingkuh wae diontau ku aing mah anjing sia. Ah, ieu mah mulus men barang teh men. Mulus mah mulus kan hideung bawang. Mulus mah mulus. Naon sia ngaromongkeun aing? Oh. Ya, mulus mah mulus tinggal ya. Heeh, ngan bujurna hideung euy. Kacau euy lah aing. Anjing, aing beungeut meni era sugan teh ngomongkeun aing. Goblok anjing. He he he, rek ka mana euy? Aing rek nagih hutang ka si Toib. Janji sore isuk, sore isuk ditagih ku aing sia. Goblok pisan. Nah, ada perasaan aing masih Toib teh geus modarnya. Heueuh nya. Bae ah. Naha nagih teh geus mantok deui. Geus modar si Toib lagi goblok. Nya cek aing oge geus modar. Eh, Kang Bule, Muhun rek naon mak? Kemana wae meni jarang penak? Ya, ya atuh teh ka mana? Ari ayeuna linggih di mana Kang Bule teh? Kawas teu apal wae tadi kontakan CR nih. Amun nyarekan yang sok bari molotot panona teh buncuk burial bencelik mak. Tah di kontrakan etan cerewet. Oh, di kontrakan si Erni. Bejakeun we. Maneh teh babaturan urang gitu. Emang kumaha gitu mak? Heeh, maluan yang dicerewet, geraji gera balik, bageran gera. Oh gitu mak. Kebenaran tuh mak urang rek balik mak. Mak, susu make kutang sia teh. Si anjing. Wayah kieu karek mantog aing hayang nyarekan teh tadi runtah pabayatak ngontrak teh teu daek beberesih sia. Ulah galak atuh ceu. Urang teh babaturan si emak. Mai. Oh, babaturan si Mai. Hampura hampura mun teh tadi ngomong atuh. Nah, ada-ada bager ceu. Heuh, tadi si Mai teh nelepon. Cenah duit teh dititipkeun ka babaturanana. Berarti ka maneh nya? Duit naon maneh? Katipu dewa ya aing. Katipu. Anjir man. Anjir kan. Anjir kan. Ti, Euy, mana bisa lulus SMA diterusin ke mana ti? Kuliah le euy. Kuliah ke mana? Jurusan kesenian. Oh ti, da baheula mah maneh teh euy. Jago pantun ti euy. Wah, maneh anu leuwih jago mah le ah. Tapi heueuh sih da aing pakarna. Aing ge boga pantun ti. Naon pantun naon? Tapi kudu dijawab ku maneh. Heeh, so. Siap. Dengekeun. Aa suka kangkung, Neng suka bonteng, Aa suka nangtung. Neng suka nonggeng. Itu sia kabogoh maneh bobogohan deui goblok. Ah, bae le, urang mah geus pasrah. Nah, bet pasrah pi euy. Berarti manehna teh teu bisa cicing di samping urang le. Oh, gitu pi. Ah, urang mah le ngan saukur bisa ngadoa we. Ngadoa naon pi? Keun bae manehna teu di samping urang oge, nu penting manehna bisa di pangkuan urang. Ah, nah ya kok sia mah ieu. Bejana usaha maneh bangkrut le. Heeh pi euy. Terus mana rek usaha kanu naon deui kitu le? Urang mah sih aya rencana mah rek muka ternak hayam pi. Alus atuh ari kitu mah le. Heeh pi, bisi maneh rek milu kerja sama hayu. Emang naon le persyaratanana? Ya minimal mah bisa lompat tarik jeung mah center pi. Ah, bangsat atuh anjing ari kitu mah. Ya awewe anjing nyono kieu we. Batu goblok mah aing mau beuki aing. Mana beuki nu sagede kieu? Anjing yang nu leuwih gede anjing mau bisa mah aing teh. Kontol kuda anjing. Suni bagong aing anak kuda anjing. Ngeri anjing. Anjing, anjing aing. Awe, ku awe.